Waghfir lana ya wasi'al. Barukbuk di tengah laut, gorila di panggilingan, budak kepuk beki laut, muncilak di tampilingan, ya Rabbi bil. Ayo bareng-bareng. Waghfir lana. Salawe 25 mobil sedan cat hejo, awewe zaman ayeuna bisa dandan teu bisa ngejo, ya Rabbi. Sidana waghfir lana. Kaditu kabelah wetan, kadieu ka panggilingan, minantu nu rada edan, mitoha di tampilingan, ya Rabbi. Beli wako. Ae ae kabanjaran ngala belut ka Ciguha, paeh ge teu panasaran sebel gelut jeung mitoha, ya Rabbi bil. Aku rasa serian ge sarwiti. Yang tidak ada bandingnya. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wasallam nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang jawab salam panjang umurnya. Yang jawab salam panjang umurnya, banyak rezekinya, mudah-mudahan masuk surga. Yang gak jawab salam mudah-mudahan masuk angin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you. Ladies and gentlemen, audience community, ho very happy good night. Banyak ini mau ngerti moal. Arti itu mah, arti itu sarua. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala lin-nasi aqidah wa ja'ala fis samawati wal ardi khalifah wa ja'ala baldatan Indonesia baldatal mustaqilah wa min syariatil islami asasa wa bil qur'ani wal hadisi falsafah wa bisabang ilal maroke wilayah qaryatan jamilatan mutmainnah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala fi ayatihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik Fa'fu anhum wastaghfir lahum fasyawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah innallaha yuhibbul mutawakkilin. Al-ayah. Wa qala nabiyuna Muhammad kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Qala aidan man adama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sadaqallahul azim wa sadaqar rasuluhu habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil walhamdulillahi rabbil. Ibu yang geus jam 12 lain wayah ngaji. Oh, wayah siap ngaos ya. Sajam kuat, 2 jam, 3 jam, 4 jam. Geus cari cing we di dieu. Hadratul mukarramin yang mulia, segenap para alimin ulama, para habaib, para asyatid, para kiai, para hujaj, wabil khusus kersana pun guru Al Mukarram Kang Kiai Haji Jaki beserta jamaah dan rombongan anu sangat kusing kuring dihormat, mudah-mudahan senantiasa dipanjangkan umur anu barokah, amin. Aparat setempat, pejabat yang terhormat, rekan-rekan Banser yang saya cintai, mudah-mudahan beliau selalu dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Muratibil acara, pemindah waktu, penggeser roda acara, master of ceremony, garis miring protokol. Sabab lalaki ibu mun awewe disebut napratoki. Kita doakan mudah-mudahan beliau selalu dipanjangkan umur oleh Allah, ditambah-tambah milik rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabbal, ya Rabbal. Kori-kori kita yang telah melantunkan suara emasnya anu sakitu sangat merdukna, doakeun ku sadayana kori-kori urang sadaya senantiasa dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Sahibul bait, sahibul fadilah, Al Mukarram Al Ustad Jainuddin beserta keluarga besar, mudah-mudahan senantiasa Allah angkat derajatnya, amin ya Rabbal. Ibu-ibu, bapak-bapak, aki-aki, nini-nini, parawan, bujang, rangda, duda, aya kabeh aya. Mudah-mudahan kumpul ngariungna urang dina ieu patempatan sing turun rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Segenap para penitia penyelenggara Hari Besar Islam Maulid Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diperkarsai oleh para pemuda dan segenap para penitia yang telah berjibaku mengorbankan harta, tenaga, dan pikiran lebih ke atas dari dandos duit dari buncit uang garang inang kebo digorong badi lekek happy baberi manila budak-budak budak mah. Mudah-mudahan segala jerih payah penitia dibalas oleh Allah dengan balasan yang berlipat-lipat ganda, amin. Para pemuda harapan bangsa, pemudi harapan pertiwi, asyhadakumullah. Jadi kokojan ku para pemuda kunci senerek para penitia, tepuk tangan dalam celana, sapu tangan dalam celana, tepuk tangannya mana para pemuda? Oh, pemuda. Kita pemuda ini kaprok. Mudah-mudahan para pemuda yang ada di kampung Jungkel barayana tibalik nih. Para pemuda selalu istiqomah dalam kebaikan, amin ya Rabbal. Ibu, kenapa saya berdoa untuk anak muda dulu? Karena kuari loba pemuda anu bergaul kebablasan, betul apa tidak? Benar apa enggak? Banyak anak muda yang bergaul kebablasan, bergaya sudah seperti orang barat, jeli di antingan, beuheung di kongkorongan, bukuk di warna-warni jika kue lapis, Di beureman, di hejoan, di konengan, di jahean, di lajaan. Tinggal mungkus bae make daun cau jadi pais bulu ka ditu teh. Ulah seserian teh puguh. Kuring pernah ditanya Ujang kunaon cabuk di warna-warni gitu, Pak Ustad gaul ini kan menghadapi 2023 tuh lihat orang Amerika, Inggris, Jerman rambutnya merah. Saya jawab tingali Al-Quran jang. Innal insana fi ahsani taqwim. Wih, jawab Allah sing panjang. Makin panjang jawaban Allah makin gede ganjaran. Geus lamun hayang gede ganjaran ngajawab Allah nasi. Jadi lamun leungeun kuring can kadi ulah waka areureun. Sakali deui ah nu tengah jawab didoakeun balik di dieu nyari huntu. Innal insana fi ahsani taqwim. Coba hitung panitia sabaraha ini nu mending be di dia boga penyakit sesak napas. Menahan ibu menahan. Ibu menahan. Hayang ibu boga salaki bisa kori hayang. Belum lamun salaki bisa kori pamajikan bisa kori di imah pasti make bahasa kori mantap berarti. Cek pamajikan haram jada sia. Tambah salaki tak salaki sia nu haram jada. Gabla atalal. Habis aya nu rumah talak itu bawa ke rumah sakit jiwa. Bo, bo, lamun kori kos tadi ngareunahkeun alhamdulillah. Dia tahu lagunya. Lagu kori-kori itu lagu ada bayati khara soba hijab nahwan ros diharkasika. Ulah samana-mana maca Al-Qur'an. Urang teu ngaji Al-Qur'an, urang teu ngaji ka gurukeun, maca Qur'an sakahayang beuteung sorangan. Aroaita lagi yukadibu bidin apa dalika lagi yadu'ul yatim. Menang tante, menang tante, ngeunaheun tante, ngeunaheun ih, menang pikiran. Malam yujawijil Qur'ana asimun, maca Qur'an kitu teh hukumna dora. Mantap urang kudu ngajikeun heula ka guru urang. Komo kos baheula ngaji mah dieja bener-bener. Ini cuman aku halangan wae di. Ngaji mah kos baheula baheula urang nya punya. Terkacang listrik asup ke kampung-kampung ke desa-desa luar biasa pengajian leres teh Bu. Ngaji lagi dieja sin jabar sahe jabar fate jabar tasaha eta. Pan kitu baheula mah ngaji bener teh. Kata paseku mim jaremi sinun jabar sanu kumisan. Leres teh? Nah, di uga-uga teh ka paseku ge tutus gitu. Bener mah. Da ayeuna mah ngaji kan teu aya nu ngeja mah karena ikro leres leres. Ba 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 bi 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 abu tapi tapi baheula mah Masya Allah luar biasa. Bahkan urang ngaji nage lempang ka majlis taklim make om. Betul betul. Sapapanjang jalan urang ngapalkeun sifat 20 bener teu? Ya Allah. Sapapanjang jalan eta sifat 20 laguna masing-masing itu. Bu, lagu sifat 20 masing-masing aya nu nadana kieu. Ting tolok ting ting. Ulah asli sarua itu gitu. Ting tolok ting ting kuya batok Haji Usman cinggera cicing urang bekok lalaunan. Eta sifat 20 kitu laguna. Wujud idam bakok khalafatul lil hawa kiyamuhu binafsihi wadaniyat. Sarua mirip. Sarua mirip teh. Sarua jeung lagu cing adalah kacing-cing. Eh kumaneh mah kudu ingat eta balik eta wungkul. Cing adalah kacing-cing kuya batok Haji Usman. Cing geura cing-cing urang bekok lalaunan. Eta aya nu laguna kitu, aya nu sifat 20. Wujud qidam baqa mukhalafatulil qiyamu binafsi datil hayya sama basar kalam aliman ayan basiran urang menang ngaji baheula. Bener teu? Da ayeuna mah ngararaji kuari maaf betul pengajian perempuan paling banyak di mana-mana di Tiga Raksa, Pasar Kemis, Cikopa, Raja, bahkan di Lembur Jungkal pengajian ibu-ibu yang paling banyak betul. Tetapi loba anak doang giliran ngaji nerangkeun mah teu kadarenge. Leres leres. Ustad nerangkeun maneh nama metis di pinggir majlis taklim. Dah. Bu, aing jadi riet ka dieu ka ditu. Ibu, lamun ustad jeung kiai nerangkeun urang kupingkeun. Ieu mah kadang-kadang majlis taklim ngobrol di ditu jeung ka ditu, di majlis taklim pojok ditu datang ka ditu kadenge. Heuy teh pada urang mah nya. Pada urang mah sama majlis taklim nya hun kabeh. Aya begitu aya. Moal, Masya Allah. Iya salon rada ngabagusan ya. Ya Allah, alhamdulillah. Mudah-mudahan tukang salon sing ka surga. Betul salon-salon. Amin. Ya Allah. Lanjut. Innal insana fi ahsani taqwim. Nah, kan mending teh salon aya wow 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 kemalaman make ero ibu. Wim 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 wim. Dada. Lamun halo wow wow wow. Ibu cara rager. Lamun pusing atau minum paramek. Itu kunaon teu diteruskeun. Pancak kuring mah minum paramek atau paramek paramek itu ge. Atuh ibu mah pikiran ka mana we sih. Ya Allah ya Rabbi. Saya tanya anak muda, hei anak muda, kenapa sesungguhnya Allah menciptakan bentuk tubuh manusia dengan bentuk tubuh yang paling sempurna? Orang raja jangan banyak tingkah, buuk di beureman segala rupa. Kenapa Allah menciptakan rambut orang Indonesia hitam disesuaikan dengan bentuk tubuh dan bentuk muka? Kunaon orang barat rambutna beureum, wajar dipapantes Allah. Orang barat rambutna beureum sabab awakna jangkung gede, irungna kulitna bul, matana biru, buntuna bodas, utahna roti. Kadang-kadang giliran orang di buku di beureman. Masya Allah, ai leumpang edan untuk romot, ceri rebing, irung pesek, bibir hideung loba teh ngarokok, ningga buta genjer ya. Buuk di beureman pelecis belanda kanduru. Naudzubillahi min, naudzubillahi min. Tapi saya yakin, kenapa? Karena di ini kampung banyak pesantren, ini kampung banyak ulamanya Allah, ini kampung banyak santri, ini kampung banyak ustaz, ini kampung banyak yang mengaji. Insya Allah ini menjadi kampung baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin. Ya Rabbal. Hayang kurang boga anak bisa ngaji ibu hayang. Hayang kurang anak bisa baca Al-Quran hayang. Masya Allah luar biasa. Moga anak bisa maca Al-Quran, moga anak bisa maca Alkitab, moga anak bisa maca kitab fikih, moga anak bisa maca juz amma, moga anak bisa maca segala macam luar biasa. Insya Allah kita pun akan bahagia, bukan hanya sekedar di akhirat, kita di dunia pun akan mendapatkan kebahagiaan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal. Pan ieu ningali kari, Masya Allah, luar biasa. Cara rantik, cara reris, make tiung nararapi biasa make tiung. Anu teu biasa make tiung masuk nyarereng soal tadi. Terus kita mah dihadekeun atuh kanyaho. Oh, nah kadang-kadang kan make kerudung ke pengajian doang, balik pengajian mah beak tiung di balangkuna. Bener teu? Hehe, kita balik pengajian tiung balangkuna aya nu kanu lamari, aya nu kanu katok, aya nu kana hau beunang. Hal giliran RT namu, Assalamualaikum, nek namonan RT teh make tiung isi nyokot tiung teh di kampode lain tiung sabab salami dipake. Datang keluar RT seserian RT ibu-ibu. Cek ibu-ibu Pak RT kunaon seserian baik nyaho tuh nak kaca ya naon. Ada barang kaca astagfirullahaladzim. Awas ku hade ibu, ibu hayang ka surga hayang, hayang jadi ahli surga hayang. Ya Allah yakin kita mengagungkan peringatan Maulid Rasul muludan nama geus dosa. Karena kula kaya kuring isu pakai bulan aja di neraka. Iya muludan baik kilan itu dia ku cinta-cinta tak Kanjeng Rasul, betul. Insya Allah kita akan mendapatkan syafaat dan kelak nanti kita akan dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Dengan catatan kita cinta kepada Rasul, hormat terhadap seorang suami. You understand? Ya, akan papais, yes. Bo, bo, hormat ka salaki. Cinta terhadap Rasul, beribadah kepada Allah. Awas, seorang suami kita harus hormat. Lain salaki balik di Jakarta, hormat. Lain. Salaki balik, Assalamualaikum. Cekal panangan, cium panangan. Itu sarwiti. Aya sarwiti aya. Sarwiti. Oh. Onah, onah, aya onah. Titin. Kokom. Jujuk. Tidak. Aduh, aya kene jadi geus salah jadi. Datang suami kita, langsung kita pegang tangannya, cekal panangan, cium. Cium panangan, dia lihat kantongnya. Ya kali itu iya. Dan ibu cekal panangan, Masya Allah surga akan menanti ibu-ibu. Alhamdulillah. Dengan catatan kita takdim terhadap Rasul, kita membanggakan terhadap Rasul, beribadah kepada Allah dan hormat terhadap suami, maka surga akan menunggu kita. Insya, insya. Saya yakin dengan apa yang Nabi sabdakan, kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba. Seluruh umatku akan aku masukkan ke dalam surga illa man aba, kecuali orang yang tidak mau masuk ke dalam surga. Kata sahabat, ya Rasulullah, qila man aba ya Rasulullah, siapa orang yang tidak mau masuk ke dalam surga? Rasul mengatakan, man ata'ani dakhalal jannata wa man asani faqad aba. Barang siapa yang taat kepadaku, kata Rasul, berarti mereka ingin masuk ke dalam surga. Dan barang siapa yang maksiat, tidak ikut kepada Rasul, tidak nurut kepada Rasul, berarti mereka ingin masuk ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Na'udzu, na'udzu. Ibu, ibu, mun aya salaki di imah sing bagus, sopan ka salaki aya keur di paluaran urang punten ka salaki, salaki keur hees di paluaran kuat dilengkah Pak. Salakina hudang cak salakina liak beunai ya beunai. Aya nu kitu aya. Sopan ka salaki balik pangajian, Assalamualaikum. Salam. Lima balik di pangajian, oh salaki keur neuleut TV kuat juga. Hari ini salakina pek. Cek salakina minah, minah sia mah kami namina teh balik pangajian sing ikutan aing. Ih teu kuat jasa jeung kakak. Atuh teu kuat itu Allah beungeutkeun aing teh. Ibu, bu, hayang ka surga hayang, hormat salam, insya, Masya Allah. Kenapa kita peringatan Maulid, peringatan Isra Mi'raj, peringatan Muharraman, kalau kita tidak ambil hikmah daripada itu? Apa? Pertama, kita seorang suami, seorang istri, maka kita harus mengabdi dan berhormat terhadap seorang suami. Insya, kurang nurut bae, nyeusehan di imah, nyeusehan, asap nyeusehan, apa aya nama ngeunaheun, ah, nyeusehan, terus deh tinggal nyorok cot, asupkeun baju, bener deh, beres, langsung asupkan ke pengering, garing, dijemrengkeun. Betul, betul. Urang baheula mah ibu, masya Allah, nyeusehan, masya Allah, disikat lek disapoe, betul, disikat, masya Allah, mending bari sasalawatan ieu mah, kadang bari nyanyi, nyeri nyeri tai liang tai di bakoan, leuwih nyeri deui liang tai di ragaji. Atuh mining sasalawatan, pagawean anggeus ganjaran. Betul, betul. Ya Rabbi bil Mustafa balai maqam wa fil lana ya wasi'al. Barukbuk di tengah laut, gurilak di panggilingan, budak tepuk beki lauk, muncilak di tampilingan. Ya Rabbi bil, ayo bareng-bareng, wa fil lana. Salawe 25, mobil sedan cat hejo, awewe zaman ayeuna bisa dandan teu bisa ngejo. Ya Rabb sidana wa fil lana. Kaditu kabelah wetan, kadieu ka panggilingan, minantu nu rada edan, mitoha di tampilingan. Ya Rabb beli mako. Ae ae ka Banjaran, ngala belut ka Ciguha, paeh ge teu panasaran sebab gelut jeung mitoha. Ya Rabbi bil Aku rasa seserian bae sarwiti. Pan eta anggeus seuseuheun ganjaran, ngan salaki keur ditukangan cekek pada harga. Bu, Bu, sebetulnya itu, Bu, lamun urang ngasihkan ke baheula dina bobok, bener teu? Ayeuna mah pan teu ngasihkan na bobok. Naon teh ge? Nya kos mau cucu cucu piceun cai. Colok gencrok. Sajam, setengah jam asup, betul. Baheula mah urang, masya Allah, neangan suruh make hau. Hau nama teh hurung beungeut geus mehong. Betul. Lila, tapi keberkahan luar biasa. Ayeuna masya Allah 30 tahun, 40 tahun geus arorompok. Benar. Asungah sanguna. Nya panas di kipasan. Baheula mah urang digigihan heulan, betul apa tidak? Beres digigihan urang disepankeun kana asep. Beres? Beres diasepan, masya Allah, dipasak diakel. Beres? Diakel digebegan ku pedes. Ditawarkeun kanu jadi salaki menang pahala, ditawarkeun kanu jadi anak menang pahala. Betul, betul. Ya Allah, luar biasa. Sekarang coba lihat. Ya Allah, tinggal asap gas. Ayeuna ngaranna urang rek ngagoreng tempe, baheula mah urang memang kararas kararas teu anggeus ku kararas barala beak apa batur tuaran. Bener, bener. Ayeuna mah tinggal cetrek. Ya Allah, percis kos kieu awewe. Ih, percis awewe sok kitu. Emang jadi emang emang heueuh. Maaf, maaf, ini mah kadang-kadang maafnya. Ini maaf ya Pak, ini maaf. Kan kadang-kadang awewe balik pangajian ku hayang kieu. Kamar mandi jauh kali si singset geus di dieu. Benar tidak? Betul apa tidak? Diangkat kamu. Masya Allah, eta ini heh, atuh budak pamuda teu kan ini. Hai aki-aki mah nu cak aki-aki. Buset. Mantap juga tuh. Ya Allah, kadang-kadang begini. Ditungtungan tuh. Cak salakina, neng naon eta? Geus bagan ini. Ya Allah, Ibu, Bu, surga akan menunggu kita. Untuk siapa surga tersebut? Al jannatu lil muttaqin. Surga adalah bagian orang-orang yang takwa kepada Allah. Kita saat ini sedang bertakwa kepada Allah. Lewat apa? Lewat mengagungkan maulid Rasul. Lewat apa? Lewat takrim wa takdim kepada Rasul. Insya Allah surga akan terbuka buat kita. Ya Robbal. Gitu anak teh kenapa pengajian? Heuy. Kuring masih ada jelema malotot sumut celana oh napasan. Ini malotot. Ya. Atau malotot si malotot ngicep jadi kuring mah teh heueuh. Ieu. Ibu, Bu, hayang ki, atuh di dieu ki ieu. Boy Imam hayang ki, atuh di dieu. Dia isin. Tadi cak ibu ustazah kita kuring teh ibu marot teh pas gitu. Lanjut, lanjut. Lanjut. Semua ini masuk surga. Hayang kabeh ibu ke surga. Hayang ke surga bighairi hisabin wala azabin. Kalau bisa kita masuk ke dalam surga tanpa hisaban dari Allah, tanpa azab dari Allah, lulus. Urang hayang asup ka surga Allah Subhanahu wa taala. Dengan catatan yang pertama ibadah urang ka Gusti Allah nu bener salat. Meme salat urang kuduna heula nu bener Pak. Urang sok epek-epek kabeh ge pananan urang Allahumma fat lima asyika. Ibu kurang hartikeun heuk heulanan kula sakedar ngade kitu. Allahumma pangapunten Allah ipad yadaya boga ngaraksa dua belah pandangan kami mimma asyika kana maksiat ka Gusti Allah Subhanahu. Jadi jalma nu rajin ngala sok daek epek-epek moal daekeun maling tundun batur tarik apa keneh. Diraksa ku Allah. Moal daekeun rumat rambet ka tundun batur. Tarik apa keneh. Beuki nyaho aing geus asyak mah. Ya Allah, Ibu. Bu. Wuduna nu bener, salatna nu bener. Allahu Akbar. Tiada lain yang kita ibadahkan, tiada lain yang kita sembah. Anu urang ke salat, urang kita bersujud, kita bertahlil, kemudian kita membaca salawat dan lain sebagainya. Itu hanyalah milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang lebah beres teh baca doa iftitah eta loba. Tuh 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 tuh. Saha dak minantu aing lain eta. Keur salat. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Wah, aing tamu ieu. Benar tuh, Bu? Itulah ibadah kita. Masya Allah. Bu. Salat kita, ibadah kita, maghrib, isya, subuh, sampai zuhur kita laksanakan. Maka tiada lain kita hanyalah beribadah kepada Allah Subhanahu. Urusan dunia kita buang jauh-jauh sementara dalam waktu salat. Maka selesai salat kita silakan mencari nafkah, silakan mencari untuk kehidupan duniawi, insya Allah. Di jalan salat ya saya orang. Bu, beres kurang. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatun ayat Rabbi firli warhamni Wajburni warfa'ni warzuq. Eta urang minta rezeki ka Gusti Allah. Orang yang beribadahnya benar kepada Allah, orang yang salatnya benar kepada Allah, sujudnya benar kepada Allah, rukunya benar kepada Allah, iktidalnya benar kepada Allah, maka Allah akan mudahkan rezeki untuk di dunia nanti di akhirat. Ya maaf Pak, kita juga sama-sama kadang-kadang sholat taraweh balik luar biasa. Allahu Akbar. Bila Ramadan itu bila wala balen cak budak ben. Sarua teh sarua teh. Kami mimiti lagi di dieu ih. Ya Allah. Lillahi wa ma yasin. Allahu Akbar. Allahu Allahu Akbar. Eta batas taraweh aki-aki paraeh. Atuh kencang teuing. Ya Allah, ibadah itu kita Allah. Betul Bu? Sehingga coba Ibu tinggalin di Mekah luar biasa. Allahu Akbar. Ayo sok. Saya pernah ngalaman Ibu salat tarawih di Masjidil Haram, di Masjid Nabawi. Luar biasa. Allahu Akbar. 8:30 karak mulai salat tarawih, jam 1 peuting karak. Lamun di dieu beak kabeh jamaah. Di ditu mah ararantang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tidak sedikit jamaah Indonesia yang menyucurkan air mata, menangis baru mendengar Imam Masjidil Haram melantunkan suaranya. Masya Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin aja. Coba di masjid ulah atau di musola. Tuh, pan amin aja tuh. Ya Allah. Ya Allah. Dan kadang-kadang kan jamaah nak keneh nu salah. Cek ece ece pada tarawih ka mana? Tuh ka ditu ini mah angel. Angel cek menunggu itu cepat jadi itu baca. Ya Allah, sok itu. Benar-benar. Datang pas tadinya. Imamna tuh keur horeng anu rada angel. Cek ibu-ibu, oh imam mah salat tarawih balik deui. Imamna angel. Ya Allah, imam dipilihan, naudzubillahi min. Jadikan anak kita menjadi anak yang soleh, mampu membaca Al-Quran, terlebih bisa ngaji Alkitab. Insya, insya. Kenapa kita berharap anak kita bisa baca Al-Quran? Agar kita bahagia ibu di dunia, bahagia di akhirat. Ibu, anak orang bisa baca Al-Quran, anak orang apalagi bisa qari, anak orang hafizul Quran. Allahu Akbar, ibu akan bahagia bukan hanya sekedar di akhirat, di dunia ini kurang bahagia dari kebahagiaan Allah Subhanahu wa taala. Amin atuh. Ya Robbal. Gimana lo teh kunaon? Bu, bu, anak kalau bisa. Hayya 'alas shalah. Kan ini udah, nah, kata saha nu ada. Ya suarana mah kadang nasi ucok. Kakarak kadenge bisa ada doang anak hate indung jeung bapana luar biasa. Betul apa tidak? Apalagi mampu membaca Al-Quran seperti kori-kori yang tadi, luar biasa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masya Allah. Atuh jam kuring ieu di bu. Menang meuli kuring. Ditempo teu meunang. Ya Allah ya Rabbi. Lanjut. Lanjut. Bu. Bu. Rasulullah paling demen terhadap wanita yang sering berdandan. Aku pindah. Kadangnya teh, Bu. Rasulullah paling resep ke wanita yang suka berdandan. Tapi berdandan bukan untuk orang lain, berdandan untuk seorang suami. Ada nggak? Lipstick jeung saha? Sedo jeung saha? Bedak jeung saha? Tapi bohong. Bener deh. Anggar jeung salaki mah Masya Allah bau opo. Aya nu kitu aya. Moal mulai ngaku di dia mah. Kecantikan kita buat suami, sedo kita buat suami, lipstick kita buat suami, minyak wangi apabila perlu itu buat suami. Hei. Hei. Minyak seungit. Jeung salah, jeung salah. Hei, ibu, sedo jeung salaki, lipstick jeung salaki, bedak jeung salaki. Tapi bohong. Jabuktina mah eta wedak jeung ka pasar jeung kondangan. Betul. Bedak baheula ibu-ibu perempuan dulu itu pakai bedaknya, bedak naon teh ibu? Pipa. Heueuh perempuan mah bedak mah paralon ini. Anda ingin masuk surga? Suami yang kita dan teman buat suami apa? Kecantikan. Berarti tampilkan kecantikan kita buat suami, itu yang diharapkan. Kagelisan jeung salaki, salaki resep naon? Gincu, pakai gincu. Pakai. Nangok biar ku salaki. Cak salaki sia mah tas ngadahar kotok atah gitu. Sedok pakai. Ah, Allah cara sedok kiai, bulao tapak yesuh hadir. Pakai. Masya Allah, ibu dandan yang rapi. Wih, ibu, bu, hei, eta sprek bila perlu poe heula. Kasur poe. Teu ngaran pemilana. Beres dipoekeun, asupkeun ka kamar, amparkeun sprena yang berbunga-bunga biar cinta suami di kamar berbunga-bunga. Hayang rada seungitan semprot heula make minyak Baygon. Baygon. Tah hiji nu rek mehan salaki tah. Eta salaki dianggap malaria. Hoi bak, bayi pres. Semprotan ku minyak bakes, ibu dandan yang rapi. Ubahanan tajong heula ka tengah. Sesohanan anu ngabukruk pindahkeun heula ka kamar mandi, budak mewek-mewek pindahkeun ka kamar hareup, mewek-mewek cekek. Upaha maksudna upaha. Ibu dandan yang rapi. Sambut suami ke depan. Pakai minyak seungit. Ibu, pakai celana buntung ibu depan suami haram. Pakai celana pendek perempuan depan suami halal. Meuli tuh ke pasar tumis. Kan 10.000 tilu teh. Jangan kalah sama gadis yang gak punya iman. Kenapa saya katakan gak punya iman? Gak punya malu. Cirinya manusia gak punya iman, gak punya malu. Ke pasar pakai celana buntung, luhureun pipi mending ngurus gitu. Pindah aja saya. Naudzubillahi min. Naudzubillahi min. Ibu mangkok. Amin. Semprot semprot. Salah balik di masjid pingsan. Oh. Ai bayi gua kan disemprot. Ya Allah, naudzubillahi min. Berikan kesenangan seorang suami, maka pintu surga akan terbuka buat perempuan. Insya, insya, masya Allah. Salaki balik di mana gegeraan tawaran aa. Oh, protes. Bu, bu, ayah nggak juga mana ya? Salaki balik di mana tawaran, papa, iya mama, papa mau minum susu. Ah, ogah, minum tuh pak, minum kopi, bung nyeri jangkrik. Nang buka teh manis, bung sing kecing manis. Nang buka, nu aya we cenah nu aya. Susu. Ku air bae. Beri air herang. Hei. Teh kokom. Hei. Ayo teh kokom ayo. Teh. Beri air herang. Air putih yang kita berikan terhadap seorang suami satu gelas dengan ikhlas, Allah akan berikan pahala 100 pahala. Eta lamun sagelas. 2 gelas 200, 3 gelas 300, hayang menang 1000 galon asupkeun. Minum kang, minum kang. Ya Allah, ya Rabbi, bahagiakan seorang suami setelah kita beribadah kepada Allah, takdim terhadap Rasul, mengikuti apa yang diperintahkan oleh Rasul, kemudian kita hormat seorang suami, maka pintu surga akan terbuka. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kabehan sadayana sing ka surga. Ya lamun ka surga kabehan kuring gorok. Gorok. Tapi lamun ibu-ibu ka neraka jojong bae ulah ngagorokeun kula oge. Ya Allah, tapi saya yakin insya Allah ibu-ibu di dieu bararage. Ya Robbal, tilok mararate kasalah. Tilok hayang duit kasalah. Ai salakina teu boga mah. Nya. Aya nu sok salemput suput salindung jeung salaki aya. Aya ibu. Aya dedekeun lamun rek sedekah naon bae bentukna bebeja ka salaki. Supaya berkah di masa salumputan di salaki mere panitia nyieun duit dina kutang. Aya ditarik papentil milu. Burawi kata panitia ya Allah teu bisa hees saputik. Kata batuna hoe panitia sok teu bisa hees. Aing geus papentil keur beurang. Kata papentilnya hideung. Percis cenah lima buru. Naudzubillahi min, naudzubillahi min. Orang yang pernah menginfakkan hartanya di jalan Allah untuk peringatan Maulid ini, untuk sama-sama ini, insya Allah saya yakin kita sama-sama dibawa ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya robbal. Geus lain wayah ngaji. Jam 1 kurang saparapat. Insya Allah kita akan mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Ya robbal. Lantera lampu lantera dibelem di parapatan, hampura abdi hampura bilih aya kalepatan. Ibu dan bapak yang penasaran dengan ceramah saya, yang punya TV besok di Indosiar sekitar jam 9, insya Allah saya tidak ada. Rumah ayah. Sakit aja bener. Jadi yang setiap hiji masya Allah karunia esok aktivitas masing-masing, mudah-mudahan kita dalam keadaan sehat walafiat, diberikan rezeki yang banyak dan berkah untuk bekal ibadah, dan mudah-mudahan ini ibu-ibu yang hadir di sini dan bapak-bapak punya anak soleh dan soleha yang senantiasa membakti terhadap orang tuanya. Amin ya Allah ya Robbal. Lantera sakinya ibunya, mudah-mudahan lain kali dan lain kesempatan kita dapat berjumpa kembali. Ibu ulah maka aya budi urang doa hilang sasarengan, mudah-mudahan ku ayana ditutup ku doa kita mendapatkan pahala dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Dari Banten menuju Kudus pulangnya naik mobil, hapunten ka panitia memang lamun bisi aya kardus pangasupkeun heula ka jero mobil. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وبارك وسلم ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم افتح علينا أبواب الخير. اللهم افتح علينا أبواب الخير. اللهم افتح علينا أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب النعمة وأبواب الرزق وأبواب القوة وأبواب الصحة وأبواب السلامة وأبواب الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا يا الله آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلي وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. Sakitu anu kapihatur, billahi taufiq wa minhul hidayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi.